Maha carana gitu. Punya jadi supaya orang teh bisa ngejau lah kasar Ya tuh dari eta namanya orang buka pamajikan teh di Paraban doma wae di Paraban jalan kemari aduh jadi bingung doma wae pae bener apa eta urang teh dicarekan ku pamajikan sih jeung urang rek nyarekan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lagi di Circuit Channel cerita kita. Aduh. Di sini saya ditemenin sama Kang Endang Reco. Mohon. Ya, kumaha kabarna Kang Endang? Baik, ai masalah eta mah baik sehat. Ngan ieu masalah kantong aduh kumaha ya? Kumaha gitu? Bingung jadinya teh, tutungna teh. Arek ngalamar teu katarima wae ka mana-mana oge. Bingung. Ngalamar naon? Ngalamar gawe. Ngalamar gawe. Heeh, kumaha carana ngalamar gawenya? Emang ijazahna naon? Ijazahna teh SD ge teu lulus. Kan aya nama aya ijazah praktis aya nama. Naon ijazahna? Eta geuningan naon vaksin gitu. Ijazah tuh. Oh, vaksin ijazah eta mah. Keur kasalamatan urang. Jadi sebagai syarat aya nama. Oh, eta teh. Oh, kamana kudu aya surat vaksin. Eta cobaan we ku eta. Urang geus surat divaksin. Alhamdulillah sehatnya wayana eta teh aya kartu eta. Jadi serbaguna aya nama. Eta teh bisa nya gitu. Oh, gitu. Cobaan. Carana kumaha? Tong boro-boro ngaitakeun nanti dina HP digitukeun dengan ningali barudak aya mah. Jika saya asup ka mall gitu kan. Tah kumaha? Ditaros udah divaksin belum? Udah. Mana buktinya? Oh gitu. Kasihkeun we HP. Cuma dikitukeun honggo. Dikitukeun honggo. Masuk we lolosnya. Tapi kan aya anu kituna cenah anu eta teh. Saya teh muka teh teu bisa. Ieu mah dikitukeun honggo masuk we cenah. Asup ge. Heeh, jadi babari. Kita saya mah lain. Kita asup lah langsung kita ka WC heula. Eta tuh tidak naon kan. Salah atuh mah. Eta dirinya teh kode-kodenya teh nyalah waktu dari malu balik ke sekolah mah. Saya umur geus 60 tahun atuh uyuhan lain meuni kudu pisan. Nya eta kitu teh nya. Nya urang memiluan eta pemerintahan tapi da teu bisa mamawa surat anu gede we dipikeun kalecet eta surat vaksin eta nu gede teh ya nya lamun kahujanan kan lecet atunya kumaha eta masih bisa kan HP barudak ayeuna palalinter kan HP masih berlaku kana eta nu geus lecek gitu berlaku pokona mah sanes dirinya we aya bener-bener geus divaksin kitu eta teh ngan dimna teh lamun asup teh mun make HP ribu kurang didedet-dedet we HP teh kitu didedet-dedet kanu naon eta geuningan di mall teh aya nu kituan nya iya meureunnan barcode meureunna nu dikitukeun barcode barcode tuh udah ngomong kieu barcode ge hese urang mah teh da bahasa naon lah eta teh nya eta teh nya eta kitu teh nya tapi urang mah teu terima sehat teh saya mah bisa carana suka moal tah kumaha lu kacai heula heeh Pak ngiring ke jambat ka mana ka ditu. Asup we langsung. Padahal teh tah mending kitu. Oh, artinya kana HP heula dipariksa nya. HP dikitu-kitu artinya mah didedet-dedet teh hese teh muncul-muncul. Aduh ai bingung ayeuna ka mana-mana aduh. Jadi ayeuna mah syarat cenah eta kartu. Tapi nya eta teh tapi kelancaran kesehatan lamun anu darah tinggi teu meunang cenah. Oh darah tinggi teu meunang divaksin. Oh gitu. Jadi duka kumaha nu darah tinggi teu meunang divaksin ai urang surat-surat kudu boga kumaha tah eta kudu kumaha sok aya solusi teh iya meureunnan nya meureun di kudu aya surat ti dokter kitu nya duka tah teu acan nyobian oge da aya abi mah lolos beres vaksin 2 kali 3 kali 2 kali divaksin gitu vaksin 2 kali gitu nya terus di lain masalah eta mah lah ai masalah vaksin mah eta mah
pemerintahannya Ya, ngurus urang memiluan lah. Urang Da urang mah rakyat leutik, ngiringan we. Urang mah tong buru Penting mah urang sehat eta. tong urang nguruskeun nu kitu urang mah duit wae teu boga. Nya atuh Di, kumaha. di imah keur urang mah pasawai pamajikan. Aduh. Atuh rek teu pasa kumaha da teu dibere duit, habeun di diukan pamajikan. Da mungun meureun pamajikan. Nya atuh. Jadi kumaha tuh kembali deuna kana padamelan teh. Padaman heser kamar rek bagan sasapu da kudu ijazahna rada SMA ayeuna mah. Bagan Atunya. oge nya urang kudu nyopet. Oh mung eta mah haram. Dapat ya teu meunang. Mung haram tuh. Wah hese. Jadi aya solusi teu. Kela solusina teh. Solusi. Oh. Kudu nama pan urang boga pangabisa. Tina seni. Nah, Iya benernya. Bener. Nyeun sangar. Bener. Tapi da sangar oge kudu aya duit deh. Ya. Apaan kudu merenat kudu aya gamelan. Iya, nya ngamodal. Sugane kitu di pemerintahan mereka uik. Iya tuh. Ka pemerintahnya punten perhatoskeun ka orang-orang seniman gitu kan Kan nya. boga gamelan. Nya, gitu. seueur keneh eta teh Kang Nang anu orang-orang seniman anu nya Di seluk-beluk teh seueur seniman teh. Oh, iya. Namun naon teu garadu alat. tah eta. Seueur teh panyaluran ka sakola ge geus kurang. Mudah-mudahan we ayana cenah ieu. Tadi Urang- pariwisata. Ya, pariwisata, kesenian. Itu teh ya urang kreatif we lah kumaha gitu. carana gitu. Oh iya. Jadi supaya orang teh bisa ngejo lah. Pasar. Ya tuh dari we eta mah Damanya urang boga pamajikan teh di Paraban. Laras Doma wae geus. paeh. Di Paraban jalan kemari. Aduh jadi bingung. domba wae pae. Habeun mah poe teh urang teh dicarekan ku pamajikan sih. Jeung Aya urang rek nyarekan saha. kamu sorangan ya teh digawe atuh gua geus salah kitu di Paraban gitu cenah. Ai urang rek kumaha nya. Urang teh geus we sabar kan bar kitu mah ge bangsa bodoh. Iya. Ieu seolah urang mah suami takut istri. Susi. Susi eta nya. Nyata kitu teh atuh mah ieu lah. Mudah-mudahan kahirupanna teh seueur kamajengan atuh nya di pemerintahan atuh juga we. Iyalah pemerintahan perhatoskeun da seueur keneh geuningan orang-orang seniman gitu. Orang seniman teh ya hiburan gitu nya. Ai salah semuanya ai urang menanyol ke seni sunat teh Ya. bener-bener Mohon. kegiatan tapi kahijina urang teh pendidikan ka Pendidikan. eta seniman teh Mohon, mentok teh pendidikan handap ai pangabisa mau wantun abdi ge sok mainan naon wae kenang hayu Nah, suling hayu ngalawak hayu reok calung siap na teu boga alat sakitu ngamu mulai mulai seni sunat mah di baheula teh Iya. tahun sabaraha Tahun sabaraha eta? tahun 78-an 78 lumayan. usianya Wah, nya ngamumule teh ka mana we geus pasanggiri wae mah geus wah saditu ka dieu eta teh matak miluan eta teh bari nginyoman teh barang kapungkur mah kana calungnya. calung abdi Eta personilnya masih aya atau masih kene alhamdulillah ayeuna keur diginyardi ku pemuda-pemuda nu ayeuna anom seniman anu memang baru cuy deh can calung teh nangi anu hampir-hampir heuleuh teh tah di mereka ulina ya kaulinannya di kantos kapungkur nyaringan latihan gua bisa diguar deui gua bisa ayeuna teh ya mudah-mudahan ngaguar eta sugane urang ilmu mah da teu berat di bawah tak gitu di keluarkeun deui di sekolahan alhamdulillah di sekolahan oge nya ayeuna mah di angkat deui nya kesenian Sunda teh gitu kan aya komo kamari geunyeuleuh dina bahasa Sunda namun teh ribut bahasa Sunda wah eta mah entos lah oh geus lieur nya lieur eta mah pokona mah urang mah asli urang Sunda mulai bahasa Sunda dahareunna ge dahareun Sunda ayeuna mah dari aya model aya istilah politik mah eta mah bagian politik mangga we eta aya urang berkesenian nya berkesenian Sundanya
tak tahu di dinya. Ulah sampai ka dijejak-jejak bahasa Sunda teh nya ulah di. Iya atuh. Wah, bahasa Sunda. Wani urang bagian kene dari Indonesia atuh banyak aya di. Ya gitu teh ya. Ya udah anu sarehat nya. Amin. Tak kitu ka pamirsa nu nonton ieu sing sarehat. Sing saleueur rezekina tak kitu tuh. Keun we di mada nebeng. Jadi ya itulah perjalanan Kang Endang tuh dari seniman wah sangat panjang sekali gitu. Panjang panjangkeun we. Wah, ke zaman reog baheula kan aya reog degung aya tari degung terus ketuk tiluan terus wah bade anu kapungkur sadiwara Sunda ya pun bapak teh ngantu teh tah abi teh nurunkeun seni tipun bapak teh tari nah kan sadayana nya kapungkurna seni tari serimpi gedekeun teh tari topeng baheula mah tah nya ku abi digerakeun deui da kusaha deui atuh ari ku urang-urang nya ku turunan keneh we nu beurik budaya teh iya udah teh boga turunan nu kusaha deui da barudak ayeuna mah kita diajar ieu ka TikTok TikTok tapi teu nanaonnya teu nanaon kamajengan barudak ayeuna ngan ulah leungiting seni Sunda gitu. Da urang orang Sunda nya kudu kana Sunda deui lah. Da Sunda ge aya TikTok Sunda komplit. Aya jadi kieu ayeuna media sosial teh nya urang manfaatkeun kudu positif gitu. Ayeuna urang resep kana kesenian Sunda digeber gitu nya. Terus aya wah seueur pisan gitu. Bari sapopoe dahar jeung uyah oge. Urang pengalaman atuh dahar jeung uyah baheula mah tuh. Iya. Kuat ka di wapan kitu geuningannya dibebaskeun kana babangus uing. Kepala lintar budak baheula mah lataran cai cidu baheula teh diwawakeun ayeuna mah geuleuh daya jus teh di ieu teh di banner ayeuna mah geus beda pisan jeung baheula ieu lah nya atuh da tapi da lamun lain ku urang-urang nya nya teh kitu teh urang pengalaman kehidupan urang teh baheula teh geuningan tidak mudah tahunan nya teu iya gitulah teu naon Kang Dang namina teh teh hese itu teh hese nya susah lah intina namanya jadi susah ngayeukeun jeung nerapkeun ka barudak ayeuna mah hese nya anu mun kaayaan baheula kieu ai kaayaan anu lolobana teh kieu tah jadi bingung kong kamari usum daring aduh ayeuna mah alhamdulillah sakola teh 50% nya ayeuna mah wajib ya alhamdulillah aya 100% aya kan aya nya lagu Kang Dang teh nu HP nya kayak urang puter di dieu aya waduh teh lagu sim kuring HP aya keneh HP teh asa aya nyimpen abi di dieu nya nya kayak di tes laguna aya kayak lah teh sanes waktos kurang puter lagu-lagu Kang Dang ya mudah-mudahan tiasa ditampi ku masyarakat gitunya gitu janten alhamdulillah Kang Dang tiasa dongkap ka dieu gitu ya ieu teh kurang berbagi pengalaman mungkinnya pengalaman Kang Dang ternyata ya lumayan wah tos naonnya pemidia mah atau senior mungkinnya di naon teh namanya teh di seni katanya di seni mohon sepuh seni ya ka para pemuda tah memulai lah bahasa Sunda kesenian Sunda atuh cenah teu bisa dongkap we ka karantina ka karantina di mana cenah RT5 RW 5 tah yang tiasa kenal ya tuh aya upami hoyong belajar kesenian Sunda tiasa dongkap ka bumi Kang Endang gitu. Mungkin keun bari alat menang namutan oge teh.
Iya, penting mah ilmu pasikeun ke murang kali ayeuna. Jadi murang kali itu tiasa ngikuti ilmu mah teu abot di bawah. Leres pisan kan. Urang bikeuna da abi mah teh sepuh. Atuh da generasina. Nya mohon gitu. Ayeuna kan sakolan-sakolan ge seukeutnya. Nya sakolan. Anu dieukeun. Ya boh bilih bade aya ieu anu hoyong tiasa ngadegung hayang. Komplit tuh pokoknya namanya. Komplit aya lah. Hayang belajar suling Sunda. Diantos sapi aya. Pokoknya mah saha wae angga gitu lah. Biasa ka Kang Nang atau teu kedah mayar dongkapna mah. Nah terus latihan nya yang wayaan asa utik mayar. Abi mah teu kedah alit. Rek sabar aja ditampi ya pokoknya. Nya dicekapkeun sakieu namanya Kang Nang nya hatur nuhun pisan ka anu nonton. Jangan lupa like, comment dan subscribe Cerki channel. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.